Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa ala alihi wa sahabatihi wa alaina ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba' Alhamdulillah orang sadaya bahasa naon? Bahasa naon Indonesia, bahasa Sunda bae. Alhamdulillahnya orang sadaya biasa ditakdirkan ku Allah Subhanahu wa taala dina waktos ieu kempel di hiji tempat anu mulia. Amin. Ku Allah. Amin. Mudah-mudahan pertemuan orang sadaya ieu kenging ridho di Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Anu mana acara ieu teh nya parantos direncanakeun ku Kanjeng Syarif. Nyata kanggo naon? Kanggo acara ngopi bae. Acara ngopi tapi aya ieu na aya manfaatna gitu Nah, iya gitu aja. Ya supados ulah nyangkolong kana waktos saur Kanjeng Syarif teh cenah wayahna nya kudu aya dibacakeun kitabna mah gitu sa hitung-hitung jangan dalil cenah da aya mah kudu aya dalil bae gitu. Ya siap. Ya kudu aya dalil bae ayeuna mah cenah gitu tuh jadi kudu aya buktina cenah. Ya abdi geus nyeros ka Kanjeng teh cenah. Duh monya si kudu mau kitab teh nih. Ambe aya buktina cenah ge. Ya, masalah mah eta, masalah mah Gus Dur. Man qala bila dalil fahuwa mardud. Saha bae anu ngomong tanpa aya dalilna, heuh. Fahuwa omongan tadi mardud, entong diandel gitu. Jadi nya ayo dalil heula gitu teu naon. Ya, jadi orang ngobrol lagi lah sareng-sarengnya. Jadi nya teu aya hartosna. Mudah-mudahan obrolan orang teh nya aya manfaatna. Amin. Supados ulah di naon di reken atau dinilai omongan anu omong kosong. Tak kumaha gitu. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga urang kawitan bae urang diaoskeun heula kitab Qurratul Uyun. Anu mana ieu Qurratul Uyun teh nya mangrupikeun nadoman karangana Ibnu Yamun gitu. Tapi terus disarahan ku Syekh naon namina teh. Nyata di nami sarahna teh nya Qurratul Uyun. Ari aslina mah karana nya nadom Ibnu Yamun. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadihi niyat wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalamu alal basmalati syahirun mungtashirun jidan balanatilu bihi. Di dia kimusonib ngamimitian karangan kitabna nyata ku dimulai ku aosan basmalah. Saurna al kalamu alal basmalati syahirun, omong-omongan caritaan kana bismillah eta tos kamasyur mungtasyirun jidan balanatilu bihi. Ya tos nyebar kamana-mana. Jadi kami
saur anu ngarang ieu kitab moal panjang lebar nyaritakeun perkara bismillah. Li'ana ligolibil funun li'ana ligolibil fununil ilmiyati ta'alaqon biha. Sabab lolobana pan-pan ilmu eta pasti gumantung karena masalah omong-omongan tentang bismillah. Walidzalika afrodahan nas bitasnifi wal naktashir ala dzikri hadisin musalsalin waridin fi fadliha tabarukan biha. Nah ku sabab kitunya afroduha kuring rek ngabedakeun ieu sejen dewek jeung batur bitasnifi dina ieu ngarang kitab teh nya cukup wal naktasir ala dzikri hadisin musalsal cukup ku ngaringkes kana nuturkeun hadis musalsal tas hadis anu namanya teh ya hadis musalsal gitu. Waridin fi fadliha tabarukan biha. Anu mana eta hadis teh dongkapna dina nerangkeun kautamaanana bismillah. Tabarukan biha anu mana ya maksudna nya taya sanes bade nuhunkeun kaberkahan karena eta hadis teh. Panakulu nakola sohibu miftahil falah, maka kami di musonib nakola sohibu miftahul falah kami rek nyarita geus nukil karena eta hadis teh anu ngagaduhan kitab Miftahul Falah anil futuhatil makiyah hadisan musalsalan bikoli kuliman rawatu. Artina musalsal teh nya ucapanna saban jelema parantos ngariwayatkeun gitu kana eta hadis. Anu mana unggalna eta hadis teh billahil azim laqad hadasani fulan ila Anas bin Malik radhiyallahu an. Wa qala billahil azim laqad hadasani Abu Bakrin As-Siddiq wa qala billahil azim laqad hadatsani Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Demi Allah anu Maha Agung cek Abu Bakar teh saur jalma-jalma sanes samemana Anas bin Fulan gitu. Geus nyaritakeun ka kami hiji jalma ila Anas bin Malik nyaritakeun teh ka Anas bin Malik. Jadi aya jalma nyaritakeun ka Anas bin Malik radhiyallahu an. Anas na ngomong deui waqala billahil azim demi Allah laqad hadasani nyaan geus nyaritakeun ka kami Abu Bakar As-Siddiq. Jadi waqala billahil azim Abu Bakar nyarios deui billahil azim demi Allah laqad hadasani Muhammad al-Mustafa. Jadi ti dia Abu Bakar Kanjeng Nabi terus ka Abu Bakar kadangun ku sahabat Anas kadangun ku sanes gitu. Hadisna naon cenah? Musalsal namina hadis musalsal. Nah saur Kanjeng Nabi waqala billahil azim laqad hadasani Jibril demi Allah anu Maha Agung saya tosna parantos nyaritakeun nyarioskeun kasim kuring malaikat Jibril waqala billahil azim laqad hadasani Israfil malaikat Jibril nyarios de billahi demi Allah parantos nyarios kasim kuring billahil azim demi Allah
laqad hadasani saestuna parantos nyarios kasim kuring malaikat Israfil bi izzati wujudi wa karomi man qara'a bismillahirrahmanirrahim muttasilatan bi fatihatil kitabi marrotan wahidatan ishhadu alayya anni qad ghafartu lahu wa qabiltu minhul hasanat wa tazawajat anisaiat wala ahraqa lisanuhu finnar wa ajiruhu min adzabil qabli wa adzabin nar wa adzabil qiyamah wa yulaqani qoblal anbiya wal auliya ajmain. Anu sina hadis teh nyaeta cariosa ucapan Allah Subhanahu wa taala ka malaikat Israfil bi izzati. Jadi Gusti Allah nyarios ka malaikat Israfil bi izzati kalawan kamuliaan kami bi izzati wujudi kalawan kamuliaan wujud kami wa karomi jeung ya kamuliaan man qara'a bismillahirrahmanirrahim sing sajalma anu maca bismillahirrahmanirrahim muttasilatan bi fatihatil kitabi kalawan dilangsungkeun jeung maca al-fatihah marotan wahidatan sakali isyhadu maka saksikeun kumaraneh kabeh alaya ani qad ghafartu saestuna kami ngahampura lahu ka eta jalma anu maca bismillah bari jeung disambung ku maca al-fatihah teh wa qabiltu minhul hasanat sareng kami bakal narima kehadian manehanana wa tazawwajtu anisaiat sareng ngaliwatkeun ngaleungitkeun kagorengan-kagorenganana wala ahroku lisanu finnar jeung kami moal ngaduruk letahna pinar di neraka tagus ajiruhu min adzabil qabri jeung kami bakal ngajait manehanana tina siksa kubur wa adzabinar sareng siksa neraka adzabil kiamah sareng siksa kiamat wa yulaqoni wa yulaqoni qoblal anbiya'i jeung manehana bakal panggih jeung kami qoblal anbiya'i samemeh para nabi wal auliya'i sareng para wali ajmain semuanya. Wa qala nadim rahimahullah wallahu a'lam bishawab. Tah Gus Dur ayeuna dibahas sahabae cenah di kalimat bieu teh maca bismillah sanggeusna maca bismillah ya nya bismillahirrahmanirrahim terus maca surat al-fatihah. Ayeuna sebenarnya ngaitkeun kieu ngaitkeun di dinya teh sebenarnya nya sumpamana mana Gus Dur sumpamana nya gawe di kantor gawe di kantor nah rek mulai gawe ieu nya dikawitan ku bismillahirrahmanirrahim. Artinya naon bismillah di dinya teh atas nama Allah ya yang maha kasih sayang nya saencana gawe ieu nya urang maca bismillah heula. Nah sanggeusna maca bismillah teh nu asli nama adab awal nama bismillah teh ketika kita mau mengerjakan apapun kita baca bismillah. Sebenarnya bismillah itu ya sebenarnya itu kita semua yang ada di alam dunia ini adalah tamu Tuhan ya. Ketika kita mau melakukan apapun maka kita dituntut ya untuk membaca bismillah. Karena bismillah itu nya lamun jelema ayeuna teh seumpamana urang namu ka imah ka haji seumpamananya nah cek hajina teh mangga ditampi nah kakarak
orang nginum si kopi teh jeung Bismillahirrahmanirrahim. Artinya bismillah teh kahaji didinya teh adab kita sebagai tamu Tuhan. Geus, ayeuna Fatihahna naon? Fatihah dibahas deui. Fatihah teh pagawean urang Fatihah itu ya Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Itu kita memuji Tuhan. Kita memuji Tuhan. Nah, baru kita minta pekerjaan. Ya, yang kedua minta pekerjaan. Tadi nah, maca bismillah tapi kudu dilangsungkan cenah gitu tanya. Kieu lah, kieu bae lah ngurayeuh lah. Fatihah awal ya, kita minta pekerjaan kepada Tuhan. Ya. Kalau seumpamanya di dunia saja, kalau di dunia seumpamanya ada satu perusahaan besar ya. Ada satu perusahaan besar ya. Kita meminta pekerjaan kepada yang punya perusahaan itu. Awal itu kita meminta pekerjaan kepada yang punya perusahaan. Kita juga ke Tuhan juga sama, kita minta ya bekerja kepada Allah. Nah, nanti di bait kedua ya. Di bait kedua kita meminta pekerjaan gitu. Nah, di ketiga silahkan kamu bekerja, tapi kata yang punya perusahaan, kalau kamu bekerja, coba cara kamu bekerja itu seperti wali-waliku, seperti kekasih-kekasihku. Gitu. Artinya ketika kamu bekerja kepadaku, kata Allah, seperti wali-waliku, pasti pekerjaan kamu akan baik. Makanya di dalam bekerja apapun, kita minta dibimbing. Kita minta dibimbing oleh Allah supaya kerja kita bagus. Jadi hubungan antara bismillah dengan Fatihah, hubungannya itu ketika kita mau bekerja, awal bekerja kita bismillah dulu. Yakini bahwasanya kita bekerja ini ya disuruh oleh Allah untuk bekerja. Diyakini. Iya, diyakini dulu. Jadi kita diyakini kita bekerja kepada Allah. Nah, geus kos kitu nya kakarak bekerja. Nah, ketika kita baca bismillah, nanti di pekerjaan kita akan konsisten. Di pekerjaan kita, karena kita bukan lagi bergantung ke yang punya perusahaan, akan tetapi ya bekerjanya kepada Allah. Maka nanti yang didapatkan pun hasilnya akan lebih bagus. Jadi hubungan antara bismillah dengan Fatihah itu seperti itu. Sumpamanya kita bekerja di kantor apa, sumpamanya. Yakini ketika jam 7 sumpamanya kita berangkat ke kantor itu, ya di sana Tuhan menunggu, sedang menunggu kita. Iya, di sawah juga sama gitu. Makanya kos kieu Gus Dur ya. Bismillah itu lamun teu teh mah inti bismillah teh ngaringkes Al-Qur'an yang ada di dalam Al-Qur'an ya, itu nanti masuknya semua ke bismillah. Ke apa? Ke cinta dan kasih sayang Tuhan yang ada di dalam hati kita. Waliullah itu adalah mereka ya yang memperbesar volume kasih sayang Tuhan di dalam hatinya. Cuman manusia itu jarang tersadar bahwasanya Allah menitipkan cinta dan kasih sayang Tuhan ke setiap hambanya. Makanya yang sadar, yang hanya sadar hatinya dititipi oleh Allah rasa kasih sayang Tuhan itu sedikit. Hanya ya ayyuhalladzina amanu, hanya orang-orang yang beriman. Orang-orang yang beriman itu adalah orang yang hatinya sudah nyaman. Hatinya sudah tenang gitu. Nah, volume kasih sayang yang ada di dalam hati kita, volumenya diperbesar untuk menyayangi ya, untuk menyayangi makhluknya, untuk menyayangi siapapun. Gitu. Jadi bismillah itu ya sangat penting sekali. Jadi tata krama
adab ya, adab kita kepada Tuhan ketika kita mau apapun itu bacanya bismillah. Itu lebih pas lagi gitu. Tadi ayah ungkapan tamu Allah kan, orang-orang lain pahamnya tamu Allah itu yang pergi ke Baitullah Mekah. Tolong diurai. Ya kalau tamu Allah itu aslinya mah semua yang diciptakan oleh Allah itu manusia itu semua tamu-tamu Tuhan. Gitu. Ya kalau di aja untuk ke Baitullah ge. Ya kalimatnya gini aja lah, maksudnya secara dohir ya, secara dohir ke Baitullah sana secara dohir, tapi secara batin kita menjadi tamu-tamu Tuhan kita di dalam hati kita. Karena Baitullah sendiri, Baitullah itu artinya rumah Tuhan, rumah Tuhan yang ada di dalam hati kita. Gitu. Jadi bagaimana caranya supaya kita bisa menjadi tamu Tuhan di dalam hati kita, di dalam hati kita. Bagaimana caranya supaya kita bisa menjadi tamu-tamu Tuhan di dalam hati kita, Tuhannya ada di dalam hati kita. Tamu yang baik, kan gitu. Baitullah itu artinya rumah Tuhan yang ada di dalam hati kita. Punten Kang Mehmet tadi hadisnya teu kumaha? Dan mangkola bismillah Mutasilatan bi Fatihatul Kitab. Terus sudah baca bismillah terus dilangsungkan dengan membaca Fatihah. Namun jalma anu kitu, nah saur dina ieu hadis, nah mungkena saksikan ya ku sarerea Gusti Allah teh kitu ka malaikat Israfil teh. Saksikan ku sarerea. Lamun jalma anu maca bismillah bari disambung jeung maca Fatihah, mangka kami ngahampura ka manehna. Nah, ini yang jadi pertanyaan begini. Sok. Semudah itukah Allah menjanjikan tatkala seseorang maca bismillah langsung diampuni? Apakah secara bismillah itu mengimplementasikan bismillah apa membacanya aja? Sekarang kan ada di keterangan Alkitab, kitab naonnya? Anu mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Berarti kan semudah itu kita masuk surga kan? Nah, Coba tuh. maca bismillah di sini apakah mengimplementasikan hakikat bismillah apa cuman pengucapan bismillah? Biasa digemuk. Hampir semangat sih. Nyameureun gimana Jang? Semangat lain. Masuk nongol mati kejadian semangat. Betul. Demo lain. Nah, diteruskan heulanya. Wa qabiltu minhul hasanat. Jeung pasti ditarima sakabeh amal hadena gitu, amal-amal hadena. Wa tajawaztu anisayat jeung di naon kana teh di hampura itulah geus dihampura kagorengan-kagorengan. Nah. Wala ahroku lisanahu pinar jeung moal diduruk letahna di neraka. Jeung sajabah-sajabahna kan pengucapan mangkola kan. Nah, apa semudah itu kita mendapatkan berkah atau penghampunan Allah tuh di lantaran maca bismillah sampai Fatihah kan? Apakah mengimplementasikan hakikat bismillah dan Fatihah kan gitu? Allahu Akbar. Nya kan makanya kos kieu, makanannya Guldur. Jadi kos kieu awal orang bismillah heula. Awal orang maca bismillah heula. Bismillah awal teh diucapkan di lisan dulu. Di lisan dulu. Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Tanya sanggeusna urang maca bismillah dina leta, akal urangna meres. Bismillahirrahmanirrahim atas nama Allah yang maha kasih sayang.
atas nama Allah yang maha kasih sayangnya. Jadi seiring antara lisan kita dengan hati kita, itu nantinya seiring. Lisan kita ngucap Bismillahirrahmanirrahim, ya. Nanti hati kitanya mempraktekkan, dipraktekkan. Hati orang na ya, hati orang nanya orang Bismillahirrahmanirrahim. Hati orang na ngarespon, akal meroses. Nah, terus di penghujungnya nanti perilaku. Gitu. Ya, didukung oleh perilaku gitu. Nanti yang sudah tadi ngomong apa lisannya tidak akan dibakar. Tidak akan dibakar. Itu karena begini, kalimat lisannya orang yang membaca bismillah itu tidak akan dibakar, artinya begini, orang yang sudah baca bismillah terus diimplementasikan ya, pasti dari lisannya juga akan keluar ya nasihat-nasihat yang baik. Nasihat-nasihat yang lembut, otomatis. Jadi baca bismillah teh haji nya, baca bismillah jeung praktek teh bareng, sejalan gitu. Jadi selaras antara orang maca bismillah jeung praktek. Cuman bismillah teh tetap langkah awalna nya orang kudu dibaca heula langkah awal sebelum masuk gitu. Syariat. Gitu. Secara syariat ya kita lisan dulu. Nah, sanggeus kos gitu baru diasupkeun kana hate jadi perilaku orang sapopoe. Nah, ketika hati kita sudah dipenuhi cinta dan kasih sayang Allah nya, baru yang tadi tuh nggak bakalan berlaku. Naon teh? Ayo. Lisannya nggak bakalan dibakar. Terus dia pasti tadi diselamatkan dari siksa kubur tuh, dan siksa neraka. Diselamatkan dari siksa kubur dan siksa neraka. Ya itu pasti kalau memang orang lisannya baik. Gitu Gus Dur. Nah, tapi kita tetap menghormati bahwasanya ketika Bismillahirrahmanirrahim diucapkan melalui lisan kita juga ya itu sudah efektif sekali, udah sangat bagus sekali. Cuman ya entong saukur ketika bismillah hungkul orang masuk karena arti terus diterapkan karena hati jadi perilaku gitu. Nah setelah membaca wamimah kan suka Bismillahirrahmanirrahim terakhir habis doa tuh Bismillah itu teh. Bismillah teh kan ya dinya bismillah dibaca 7, 8 genepnya. Ari asli nama 7, 8 genep teh didinya teh vibrasinya ya gelombangnya tuh seperti itu di 7, 8, 6 klik gitu. Iya, jadi gelombang kalau kamu ingin bisa dikasih oleh Allah mampu mengimplementasikan kasih sayang Tuhan yang ada di dalam hati kamu, itu baca bismillahnya sekian 7, 8, 6, nggak boleh kurang, nggak boleh lebih. Seperti kita mencari gelombang radio. Nah iya, frekuensi gelombang radio aja ya, lebih ngeresep, kurang ngeresek. 7, 8, 6 tuh langkahnya pas klik gitu. Jadi baca bismillah 7, 8, 6 juga ya. Ketika sudah ngeklik gelombangnya itu nanti diharapkan ya Allah memberi sifat kasih sayang Tuhan di dalam hati kita. Jadi jelema teh nyaahan begitu. Seumpama orang nempo aya ibu-ibu neangan rongsok dipanggul-panggul, jelema anu hatena sudah melekat cinta kasih sayang Tuhan, eta pasti ceurik nempo ibu-ibu teh. Naon ceurikna? Aduh lamun ibu aing kumaha, hayo. Ya seperti itu. Jadi rasanya sensitif. Aya budak leutik, aya budak seumpamanya anak muda nu jadi anak pang nu culina galalede teh. Ceurik eta lamun di aing kumaha. Kos gitu. Nah, itu maksudnya dari kasih sayang Tuhan yang ada di dalam hati kita itu nanti punya sensitif rasa. Itu perlu latihan, Pak. Ya saeutik-saeutik. Ya perlu latihan. Latihannya kudu sangat-sangat penting sekali latihanna. Latihan anu efektif naon latihanna? Dzikir heula nu istiqomah. Allah, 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 eta. Yeuh nya. Jelema punten Gus Dur.
punten ya jelema lamun eueuh dzikirna dinu hatena heuh rek nerangkeun naon nya terkecuali ieu mah nya bangsa keilmuannya ilmu perekonomian, ilmu perdagangan, nya eta mangharana ge ilmu. Tapi ngomong bener mah supaya sumpamana lisana bisa menyamankan orang lain, menyejukkan orang lain, ya di hatinya harus ada dzikir intensif. Lamun eueuh dzikirna naon rek diomongkeun. Jelema ya Gus Dur nya tanpa aya dzikir nya eta lir umpama siga lauk ke kabeakan cai. Ngambek bae sama poe teh. Heuh. Jelema teh lamun adem teh aya dzikiranana di hatena man. Ada selalu memanggil nama Tuhan, Allah, Allah, Allah. Ketika di hati kita selalu memanggil nama Tuhan ya, itu ada kerinduan. Ayah yang kapanggih jeung Allah, ada ingin bertemu dengan Tuhan, ada kerinduan, ada getar di dalam hati kita. Ketika kita banyak memanggil nama Tuhan gitu. Kalau menurut hadis di dieu nya ikan sumpah Gusti Allah. Ya berarti kan Diijati sumpah Gusti Allah. Lamun membaca kayang maca bismillah yang bareng kita aya nu teu kayang kitu bareng nyata kumaha teh. tapi pemahaman abdi nya punten bae berarti non ieu teh nu ngucapkeun bismillah teh bukan bilak dibungkul. Jadi bil hakikat gitu. Ya ini bil kolbi. Kalau secara pengucapan la ilaha illallah masuk surga mudah amat kan gitu. Ya kan cuma kan kieu Gus Dur nya. Kieu oge aya proses deui nya. Piraku saumpamana nya teuing ki mufasir, teuing saha ngomong teh piraku klik langsung ka hate bae. Nya naon ge diieukeun heula diumpamakeun heula. Diumpamakeun heula jeung bismillah dikenalkeun eta heula kitu. Pek maneh nu loba maca ieu bae heula aslina mah kos kitu. Nah, kakarang engke kahareupna teh dijabarkeun gitu. Jadi lamun taeun teh mah ieu teh nyokotna teh langsung gitu. Ya mungkin juga ya supaya tertarik juga. Nanti pembahasannya akhir. Bismillahirrahmanirrahim teh bete kos kieu. Nah, kakarek diurai. Nah, kakarek asup kana hate terus dipraktekkeun di dalam kehidupan kita sehari-hari. Gitu Gus Dur. Jadi ketika kita nya kan kajian kan kieu nya orang dinalisan bae geus sabaraha puluh tahun asupana hate kan gitu. Urang loba ngomong bae heula. Jelema ge kos kieu Gus Dur nya boga sifat ya. Jelema lamun ngomong bener bae nya sumpamana engke soranganna ge rek boga perilaku salah teh era. Heueuh. Kos kitu nya ngomong bener bae heula. Bener ngomong bener bae heula anu loba. Engke lamun kalau ngomong bener terus perilaku urang teh sesuai, ditegur ku Allah teh ai si ai ngomong ngeunah-ngeunah wae ai perilaku doang jurig. Betul. Kan? Bener. Kos kitu. Terkecuali aya beda. Kaji nya lamun ya punten jelema nitah bager. Nitah dermawan, soranganna masih koret, kakarak tah. Ieu teh. Naon teh Gus? Ieu teh karet teh sungut teh harese ngomongna. Bener, nitah salat mah gampang, tapi nitah bager nu harese teh. Karena lamun nitah bager mah kudu sesuai jeung perilaku. Haji Samsul ya ngomong bager geus bisa, karena naon geus jadi perilakunna. Tapi model aing. Ayo. Gitu Gus. Haji Samsul ngomong titah bager geus lancar ngomong teh. Tapi aing ngomong titah bager berat. Gitu. Makana lamun nguraykeun sumpaman hirup teh anu bager khairun nas anfa'uhum linnas nu loba manfaat lamun teh jeung batur teh loba manfaat lamun soranganna encan bisa eta harese. Karena lolobana mah aing nu batur maka dia nu aing malah nu batur. Loba-lobana masih gitu keneh. Batur punya aku.
Gitu makanya di Al-Quran teh selalu digandeng-gandeng banyak aqimus sholata wa atuz zakat, aqimus sholata wa atuz zakat. Artinya naon coba? Aqimus sholata wa atuz zakat artinya salat jeung bager teh sapaket. Iya. Los ka haji jelema anu salat jeung bager sapaket. Nempo beungeutna ge ngeunaheun adem siga aing nempo beungeut Agus teh. Losnya jelema punten ka haji salatna hungkul, bagerna eueuh. Salatna dipaket jeung koretnya jeung bahil. Los galak. Kaji galak kaji. Sabab we teh teh salah batur bae. Salah sorangan mah teu diinget-inget. Kajian geus haji 5 kali. 70 kali. Setiap tahun 70 tahun. Angger lamun salatna dipaketna jeung bahil mah angger galak. Nempona salah-salah batur betarang mah hideung tapi galak na ampun. Ngan saukur seumpamana jelema ye salat teh ieu teh teu madal hugul ge neraka. Kos kitu. Jelema nu kos kitu. Agus punten jelema nu kos kitu teh boro-boro rek berbagi jeung orang lain. Pahalana ge dipeta moal meunang. Re ayo. Allah, pahalanya di peta mau menang. Pahalanya di peta teh komodi duit lah. Aya atunya urang ari berjamaah teh. Di jalma nu. Salat tangan dedehem bae aing. Lah antepkeun bae da kitu. Nyalahkeun am bisi kumanya kitu tah. Si garsa bener kitu tah. Oh, dedehem banget. Dedehem teh kumaha maksudna? Ya, geus jadi kebiasaan meureun. Ya salat ini. Allah. Pas salat kadang meureun eta atelna teh kitu teh. Nyantu kos kitu teh cenah aya ka haji zaman baheula bahwasana perilaku waliullah itu aya anu boga perilaku kos kitu gitu jadi siga Allah cek sorangan meureun kos kitu meureun ada geraknya katanya seperti itu ada gerak refleks gitu jadi ketika dia memanggil Tuhan tuh klik ada yang gerak gitu ya cuman ya nggak apa-apa lah itu mah terserah lah gitu kan rosa-rosa teh meureun ngaganggu kanu di pinggir gitu masalahna nu jadi masalah nah rosa-rosa teuing teh anu ngadengekeun mah karasa sorangan teu karasa gitu keur salat kan sunyinya aya ada nu kumaha hati lu kali bagi ya itu bisa intinya seperti itu nya barangna mah di dinya teh bisa naon teh tadi teh kalimatna naon Muhammad dehemnya gitunya nya bisa bae gue gitu loh gitu barangna mah gue gitu loh ahli ibadah gitu kan bisa cenah kalimat kos gitu teh eta kan bila sautin wala harfin teka tempo ya sebenarnya mah ya hubungan kita dengan Tuhan tuh sebenarnya mah mojo hubungan kita dengan Tuhan tuh ya cukup selalu dalam kesadaran aja sih kesadaran dengan hati kita yang terus ada dialog intensif dengan Tuhan yang ada di dalam hati kita bila sautin wala harfin nggak ada geraknya gitu kan nggak ada suaranya kan gitu aja yang nyaman mah. Jadi jangan sampai menjadi beban orang lain gitu ya. Nyalain beban orang lain lamun tante mah jangan sampai lamun tante mah membuat orang lain non kaganggu gitu sebenarnya mah kaji ya cuman ya itu hebatnya kadang-kadang merekanya nggak ngerasa ngeganggu orang lain tuh gitu ya nah gua gitu loh itu tadi kan itu kembalikan itu kan susah. Ya bisa kos gitu. Ya cuman eta mah berieu hungkul gitu tanya berandai-andai hungkul paling kayak nya kalimat kos gitu meureun gitu. Gue banget tuh. Gue banget. Karena kalau menurut saya mah orang tuh ya semakin dia mencintai Tuhan, semakin percintaan dia dengan Tuhan semakin dalam ya.
Ya biasanya nggak ada gerak yang mencurigakan. Malah beda dari Allah. Iya, malah dia sibuk memanggil Tuhan terus dalam hatinya gitu. Ada kerinduan. Iya Gus Durnya, kalau kita memanggil nama Tuhan mah ya Allah, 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 Allah. Itu sudah ada bukti kita mencintai Tuhannya, itu sudah ada bukti. Seperti dulu semuanya kamu masih bujangan gitu kan, sama seperti memanggil nama pacar, ada getar di hati tuh gitu. Makanya kan kata Tuhan juga kan gini ya, siapa orang yang hatinya bergetar ketika mendengar nama saya, yaitu orang yang paling disenangi oleh Tuhan. Ya kan berarti kan ada getar cinta. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masya Allah. Tuh gitu jadi les karena hati teh. Lamun baheula masih ngorakene kabayang karena banget kabogo teh. Bukna hideung, bodas, gede, luhur. Terus didira teh loba ira teh Gus Dur. Naon teh? Bulu kelong. Kan terus dia deh Gus Dur di kumisnya teh radaya bulu kelongan teh kan ada getar ya, sama nggak jauh seperti itu Gus. Kayak Gus boga pamajikan gedeng deui. Endek kedeng deui. Dan mulut kan suka Kos gitu. Jadi siapa yang bergetar, hatinya bergetar ketika memanggil nama, ketika nama saya disebut gitu Allah, ya itu namanya pencinta. Iya bener-bener kita mencintai Tuhan gitu. Masya Allah. Bener Jo, keajaiban Tuhan Jo. akan menipu siapa saja. Jo nanya aja lah. Jadi inti nama Bismillah teh atas nama Allah yang Maha Kasih Sayang teh. Inti nama ketika kita mau melakukan pekerjaan apapun ya. Nah di lisan kita mengucap Bismillah dulu. Itu sebagai tata krama kita sebagai tamu-tamu Tuhan di muka bumi ini. Ya pokoknya berarti kalau Al-Fatihah itu adalah pekerjaannya. Iya. Iya, nah di Fatihah itu pekerjaannya gitu. Rekomendasi. Iya, dia bekerja kepada Allahnya tuh di dalam Fatihah itu. Jadi maksud Bismillah terus langsung mutasil sareng Fatihah teh langsung bekerja. Langsung bekerja gitu. Makanya jelema zaman baheula kahajinya. Zaman baheula ya salat duha Gus, zaman baheula mah. Duha zaman baheula, zaman Rasulullah teh ketika arek berangkat kerja salat duha heula. Salat duha nya zaman baheula mah. Cuman duha zaman baheula mah kos kieu. Salatna bisa 2 rakaat, bisa 4 rakaat, bisa 6 rakaat ya salatna. Nah, di duha na teh mentana teh kos kieu. Ya Allah, rezeki anu geus asup, menta dihalalkeun. Nunggus asup. Terus ayeuna kan orang rek kerja ye ti jam 7 teh rek nangan duit ye menta anu datang rezeki anu halal gitu. Nunggus asup menta dihalalkeun, nu rek datang menta anu halal. Gitu lain ti luhur menta sumpamana geuwat dibuka bumi ka dieu ti handap keluar lain kos kitu. Duha teh intina anu geus asup menta dihalalkeun, anu rek urang rek diteangan menta didatangkeun anu halal gitu. Karena kos kieu Gus nya rezeki anu halal atau haram itu ada imbas di diri kitanya. Orang berkeluarga menang duitna tinu haram kabehnya seumpamanya kolotna ya neangan duitnya teh haram didaharkeun ka anak-anakna los anakna ge sakarep sorangan. Heeh. Terus deui ieu gering encan cager. Datang deui. Iya cager ieu datang deui. Kos kitu.
Tapi ketika seumpamanya siapa saja ya yang menafkahi keluarganya dengan rezeki yang halal ya, ya insya Allah nanti anak-anaknya sehat, pengetahuan keilmuannya bagus, di rumahnya harmonis, dengan tetangganya juga harmonis. Itu dampak dari makanan yang halal. Makanya nyari makanan yang halal tuh penting banget. Nu jadi kolot teh kuduna mah disortir menang duit teh. Lamun sumpamana wah ieu ye halal asup ka imah. Lamun sumpamana remang-remang beulikeun kopi bah di dieu. Bagi-bagi. Beulikeun kopi di dieu ngopi reujeng kitu bae sih. Nya, pas teu Jo. Kitu. Rame kopi minggu hareup mah geura. Ya maksudnya kan gitu Kak Haji. Maksudnya mah jadi anu kira-kira na orang masih remang-remang tong diasupkeun ka imah. Karena bahaya di dahar anak pemajikan. Engkena iya Gus los bae rezekina ti barang-barang anu haram. Bapakna tukang main. Kalau anak-anakna ya mabok-mabokan. Pamajikan ada geser wa bukan deh pamajikan ada ayo gitu ayo barang-barang hati-hati haram heula mah datangna kos kitu dampakna teh sapo poe teh ngaran kolot teh jeung pamajikan bae hirup teh coba disortir yo kos gitu, tapi lo menang nanti halal, rezeki nu halal, adem. Nempo banget pamajikan ya Allah, ya pamajikan teh jeung baheula keur bobogohan masih geulis keneh ayeuna. Bisa kos gitu. Gus, kos kieu lawan maneh boga pamajikan, makin poe sumpamana katepona makin geulis teh berarti naon? Pamajikan maneh elmuna nambahan. Tulis. Lamun nempo pamajikan makin poe makin katepo siga kolot wah eta mah. Jadi dia enggak suka keilmuan, enggak mau berbenah. Ya nantinya mah ya di penghujungnya penghias wajah untuk cantik tuh bukan make up, tapi ilmu dengan adab. Siapapun semakin adabnya bagus maka akan semakin awet muda. Bener. Mau berbenah. Iya, mau berbenah ketika ada pembenahan keilmuan ya nanti dia kelihatan awet muda. Masya Allah dalam banget deh. Di kamera Agus. Di kamera. Muter. Orang itu semakin berilmu maka dia nanti akan semakin berkualitas menjalani kehidupan. Makanya ilmu sangat penting sekali. Hayang boga ilmu nak kumat. Ya nyari tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat bahasananya. Sebenarnya mah setara eta teh awewe jeung lalaki teh. Nu ngabeda-bedakeun nya urang di dieu mah nu ngabeda-bedakeun teh. Awewe laki-laki nya setara nyarikannya mencari keilmuanana sarua. Jadi mau datang serangan. Nya ya tapi hiji dua. Ilmu yang datang sendiri itu ada, cuman enggak banyak gitu. Bedanya kecerdasan keilmuan dengan kecerdasan rohani? Ya kalau kecerdasan keilmuan ya kalau cerdas ya bedanya keilmuan dengan bedanya cerdas ilmu dengan cerdas rohani itu. Tuh. Bedana kos gitu, bedana ari cerdas ilmu mah Gus Dur, cerdas ilmu nya kos kieu. Cerdas ilmu mah diamalkeun ilmu teh. Ai cerdas ilmu mah hanya saukur keilmuanna hungkul. Gitu. Jadi bedana cerdas ilmu jeung cerdas hati teh beda.
ai cerdas ilmu mah bisa baik. Cerdas ilmu mah bisa baik. Iya nya. Di ilmu teh kos kieu, Gus Dur, di keilmuan ieu nya. Aya ilmu nu ngarasa menang sorangan. Eta ngaranna keilmuan. Ya, betul. Lamun ilmu anu ngarasa dibere ku Allah. Eta ngaranna naon gitu teh? Spiritual. Keruhanian. Ya maksudnya ilmu hati, kecerdasan ruhani. Gitu ngabedakeuna ilmu jeung cerdas ilmu dengan cerdas ruhani yang membedakan itu antara merasa diberi atau tidak diberi. Kalau ilmunya merasa diberi oleh Allah, ya nanti akan jadinya cerdas ruhani. Gitu. Ya kecerdasan ilmu juga kan penting. Kecerdasan ilmu itu penting ya untuk meningkatkan kualitas perekonomian kita gitu kan, untuk meningkatkan seumpamanya usaha apa yang sedang kita bangun gitu kan, itu kan perlu keilmuan. Iya. Cuman kalau kecerdasan hati ya, kalau kecerdasan hati itu apapun yang dibangun ya, ending akhirnya untuk Tuhan. Gitu. Makanya yang membedakan antara umat Rasulullah dengan yang bukan umat Rasulullah, kalau bukan umat Rasulullah itu melihat apapun diukurnya dengan materi. Ya. Tapi kalau umat Rasulullah mengukurnya apa? Dengan kemanfaatan. Bedanya. Iya, bedanya di situ. Jadi kalau umat Rasulullah itu seumpamanya dia mau hartanya berapapun ya, ukuran kemanfaatan untuk orang lain itu tolak ukur yang paling penting. Bukan banyaknya ya. Bukan banyaknya, tapi kemanfaatannya gitu. Tapi ya, kalau yang bukan umat Rasulullah, dia nyari uang sama gitu. Cuman hanya untuk dirinya sendiri. Itu yang membedakan antara umat Rasulullah dan bukan umat Rasulullah. Yang membedakan seperti itu. Kalau umat Rasulullah usaha-usaha, tapi setelah didapat ya dia berbagi kemanfaatan untuk orang lain. Yang bukan umat Rasulullah ya, dia sama mencari uang, nyari nafkah ya, tapi hanya untuk kebaikan dirinya dan keluarganya. Itu kan udah ada dalam konteks Al-Qur'an kan sudah ada ya. Ayat pertama kan Al-Fatihah. Setelah itu kan Al-Baqarah. Sebagai lompatan kan ada wa mimma rojaknahum. Setelah Anda mencapai jalan yang lurus, maka berbagilah. Iya gitu, Mas. Oh, dalam banget sih. Ilmunya. Mantap, mantap. Iya. Betul. Jadi wa mimma razaqnahum yunfikun teh aslinya mau kos kieu lamun Allah ngomong mah. Gus ya rezeki kurang dibere 100.000, tapi di 100.000 teh lain duit mana kabeh, ada hak mereka. Tetangga seputer gitu. Budak yatim, nya jompo, janda-janda gitu. Ada hak mereka gitu. Nah, kalau seumpamanya yang 100.000 itu 20.000 atau 30.000 dibagikan dengan mereka, ya itu namanya umat Rasulullah. Tapi kalau 100.000 ya dikonsumsi sendiri, ya itu bukan umat Rasulullah. 100.000 dikonsumsi sendiri, itu mewarisi penyakit. Tapi kalau 100.000 ya dibagi dengan mereka 20.000 atau 25.000 ya pasti kamu sehat. Dah gitu aja kira-kira pertemuan kali ini, Kang Med. Cukup sekian dari kami Jamiah Majelis di Cinganceng. Kiranya cukup sekian dari saya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.